barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Paguron Tepas Sunda. Paguron Tepas Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra kaum dangu baraya sadayana wilujeng patepang dangu di sareng sim kuring. Alhamdulillah sim kuring menuju dina kayaan sehat walafiat atuh mugi-mugi oke. Wargi-wargi sadayana kaum dangu baraya sadayana dengan ayeuna nuju dina kayaan bingah manah dipaparin sehat lahir tumekaning batin. Urang ngalajengkeun deui dongeng. Urang hanca garapan anu katuna dina judul Paguron Tepas Sunda kenging Kang Heri Supriyadi. Kamari rengse seri ka genep ayeuna mah jeung seri anu ka 7. Nyanggakeun wilujeng ngadarangukeun. Mitra kaum dangu rengse dirapalan dar dalahar balaket serakan dengan segala ayah daging ayah kana tilu rupa na bumbuahan kue-kue mata clear nempona kasenian debus jayepong calung pilih genti ngahibur anu dalahar si ipai mijah si ganu owah kabeh nulalajo saruka bunga keleprok salusurakan petingna nangap wayang golek. Warga anu lalajo pasedek-sedek jeung nu daragang. Si Bedoy semudangah ngarendeng jeung celilis anu kiwari gesah jadi pamajikanana. Jam 12 peuting acara kakarek rengse. Panganten ting kunaon lekesekeng si ganu teu genah cicing. Gerang arampih atuh. Maoci rutret ka si Bedoy jeung ka celilis. Ukur arungeuk sanggeus amitan ka Ceuyuma jeung Mang Acah mah panganten patinggoloyor asup ka kamar. Mang Aca jeung Ceuyumah mah amitan mulang. Da kamar di imah mah ocih mangan ukur dua. Pajar teh hoream ari kudu sare di tengah imah mah. Hawa peuting mingkin tiis mah ocih teu langsung sare. Ngahep-hep bari sura siri sorangan. Ngadedengekeun suara ranjang di kamar panganten anu rereketan. Mani gagah sujang. Maoci muntang kena risbang sebab karasa imahna ruang geria-gelir ayalini. Kabunga kabagja jadi pangjajab sarena Maoci. Di ayun ambing ku ruang geria-gena imah anu meh parat nebika datangna wanci subuh. Peuting gesalin jinis wanci berang memiti muniang. Tara-tara tisasari isuk-isuk keneh si Bedoy jeung celilis ges karulimis. Maoci cecamuilan ngadahar kakaren hajatan bari ngawarangkong jeung si Bedoy anu keur nyuruput cikopi anu ngebul keneh jeuna celilis anu kiwari geus jadi pamajikanana. Ari celilis mah anteng gulak-gilak diburuan ngadaraikeun buuk dina haneutna panonpoe. Teh samat ayeuna mah hidep cicing di dieu nyililis tong dibawa ka imah kolot hidep emak eueuh batur pakumaha. Maoci si ganu kasieunan. Nya mak, tapi sekali-kali mah wajar meureun meuting di imah kolot. Nya pek bae ari perkara meuting mah da kolot sorangan. Ulah mah pohokeun, tapi natep mah kudu di dieu. Ari emak ya ku bawelnya. Lain bawel, sujang. Mama geus asa ka anak sorangan ka nyelilis teh. Geus nya ah. Nya kuing oge. Kang si Bedoy tekebat nyaritana sebab celilis ngurunyung ka tepas imah. Si Bedoy ukur ngareret bari ngagerakeun halisna minangka pananya. Kahoyong abdi mah nyarios ka emak teh teu kenging gari hal kitu. Teu raoseun ka kupingna. Kalah kumaha oge emak teh sepuh urang sadaya.
anu sawajarna dipi ajrih cililis daria pisan. Si bedoy jadi rampang rempeng dikitukeun mah. Keun bae nyai, da geus biasa. Maoci gancang nyelengkeung sieun incuna kasentuk ku kakecapan pamajikanana. Nyeta mah, saena mah teu kengeng dibiasakeun. Pan ayeuna mah Kang Bedoy oge tos janten caroge abdi. Tos janten kewajiban abdi kanggo ngemutan anjeuna. Jep, Maoci teu ngomong deui. Dejeung nyana atuh bener pisan naon-naon anu diucapkeun ku celilis teh. Hapunten abdi mah. Abdi rumaos lepat salami ieu tos kabiasaan nyarios gariha ka emma. Si Bedoy ngeluk tungkul pinuh ka rumasa. Mitra kaum dangu Maoci teu bisa ngomong karasa aya nu nyelek dina ti korona. Bunga-bunga pisan ngadenge kekecapan incuna samude kitu teh. Nya Sujang, kumage dihampura. Titip Maoci pinuh ka deudeuh. Aya anu ngemeng herang dina matana. Akang sareng emak bade taruang ayeuna. Cek celilis. Nyanyi asa lapar ieu teh. Si Bedoy anu nemalan. Tetelang kejung celilis cengket ngeloyor muru rohangan dapur. Sangoloyong na celilis si Bedoy ngeluk tungku di hareupeun nina. Ari hidup ku naon Sujang? Maoci netep incuna. Tekuna naon ma? Abdi teh asa isin ku ema salami iya abdi sok garihal ka ema. Hapunten abdinya ma. Nya Sujang, panta tadi oge ku ema geus dihampura. Kudu syukuran Sujang, hidup maboga pamajikan teh nyaho kana tata krama. Diingetan ku batur mah can bungu bisa narima. Ayeuna mah hidup geus boga anu ngingetan dina mangsa keur salah. Si nyaa ka pamajikan teh nya omat. Mohon ma, diestukeun pisan téh si Bedoy kitu teh bari anger ngeluk tungku. Heuleut sawatara waktu kurunyung celilis bari ngelek boboko jeung piringna. Sok ditunda koloyor deui ka dapur rek nyokot deungeuna. Sanggeus sagala rupana ngabarak mah berak dalahar siga anu narikmat pisan. Sajroning ngahuat Maocih mah red deui ka celilis. Mingkin nambahan kareueusna, mingkin gede kanyaahna. Nyai, tong ka mana-mana nya cicing di dieu we jeung salaki hideup. Da ieu imah ge keur saha deui. Da incu emak mangan ukur hiji-hijina. Maocih pok deui bagatku kasieunan ditinggalkeun. Ari abdi mah kumaha caroge wae mah. Abdi kedah turu tumut kanu janten caroge. Tembal cililis bari eureun heula ngahuapna. Nya urang di dieu wae nyi. Hawatos ka emak teu aya anu ngarencangan. Kitu atuh mancap. Maoci suraseuri dibarengan ku ngacungkeun jempol leungeuna. Cililis jeung si Bedoy sareuri asa kagugu. Mitra kaum dangu, cagheula kahirupan celilis anu kiwari keur ngayunan kahirupanana ngalaki rabi jeung lalaki anu umurna aya sanapeunana. Nyatana si Bedoy, urang sampeureula kaayaan di paguron tepas Sunda bisi bulukan. Nabat bulukan sagalanya, dasar emut we kana tuangeun anu teu katuang mah. Mitra kaum dangu sadaya angin leutik kadalingding ngagilisir ngusapan kulit. Nyuai-nyuai buuk dua urang jalma anu keur paadu regeng silih dorong ngerahkeun tanaga jerona sewang-sewangan. Alus. Kasugema atrapisan dina paroman kidagar anu keur nitenan si kakak jeung si Rohiman anu keur lalatihan. Hiat. Si Rohiman urat beuheung nararantang alatan ngerahkeun tanaga jero anu geus leuwih ti setengahna. Suku si kakak rada ngeser ka tukang, kaseret ku tanaga gaibna si Rohiman. Ganjang si kakak ngaronyatkeun tanaga jerona sarta langsung ngadorongkeun dua dampal leungeuna. Jalijeug, jalijeug. Si Rohiman malik kaseret. Jalijeug, jajalijeugan aya kana sababara lengkahna. Cukup. Cukup. Kidagar ngacungkeun dampal leungeuna.
mitra kaum dangu, gancang si kakak jeung si Rohiman ngagarugu. Set, set, set. Duanana nutup deui tanah gajrona. Kesang rerenung tina tarang sewang-sewangan. Gek Daryuk ngajemprak sila. Geus aralus, elmu jeung kakuatan ti aki meh kabeh geus kacarangking. Cukup ari pikeun bekal hirup mah. Perkara hayang leuwih ngaronyatkeunana mah ari diajar motekar sorangan mah pasti kapanggih. Ngan omat sing inget, Gusti mah teu ningali elmu makhlukna. Margi anyana jauh langkung luhung dina kaelmuanana, moal aya tandinganna. Nu ditinggal ku Gusti mah nepi ka mana urang syukur jeung ngamangpaatkeun eta elmu anu dibeparinkeun ka diri urang. Percuma luhung ku elmu oge ari teu mangpaat mah. Teu jarang elmu jeung pangabisa jadi sumber kasombongan. Atuh mangpaat keur sadirieun urang heula, kilang bara bisa ngamangpaatkeun keur jalma anu rea mah. Hale kene jalma anu saeutik pangaweruhna, batan anu luhung elmu tapi teu aya mangpaatna mah. Saenya-enyana hasil tenang elmu wujudna teh pasti mibanda kalakuan anu hade. Jeung saenya-enyana eta ngaran elmu teh lain sangkan pinter, lain sangkan bisa, lain sangkan luhung, tapi sanyanya ngelmu sangkan sadar yang diri teh bener-bener tuwala kaya. Usik maliku maha Gusti buktina mingkin loba anu dikanyahukeun ku urang mangka leuwih loba anu teu dikanyahukeunana. Matak omat tong ujub riata kabur. Kidagar nyaritana panjang lebar. Mitra kaum dangu, kabeh muridna ungut-ungutan ala jeri pisan. Tisemet ayena hampura akimah lain ngajurung atawa ngusir. Tek gera prak makalangan dina kahirupan anusanyana. Prak gera teangan jeng lalakon kahirupan sewang-sewangan. Maraneh mangarora keneh. Mujena kene pikeun baroga pasangan hirup sarta ngarundaikeun katurunan. Keun kahirupan anu geus katukang-tukang mah da geus puguh salah. Jadikeun enteng keur pikahareupeunana. Ti ayeuna kahareup mah sing panceg dina tetekon agama anu sabenerna. Didaroakeun ku aki sangkan marane kabeh ti nemu jeung bagja. Bodi dunya pon kitu deui di akhirat. Cik kidagar deui pinuh wibawa. Mitra kaum dangu aya nu ngageter kana hate murid-muridna mangsa kidagar ngomong kitu teh. Asa berat pikeun ninggalkeun anu jadi guru anu pohara wijaksana tur mikanyahna. Kedah miang ka mana abdi teh Ki? Datos teh sanak tu baraya. Si kakak semunga lima. Tang pandok pangharepan. Saupama teu ludeng nyorangan nya kop bae opatan babarengan. Ngan omat ulah pahiri-hiri hilir pagirang-girang tampian. Anggap dulur sorangan. Sakan nyari saka perih. Sili belaan, sili tulungan. Jempling kabeta rungkul teuleum kana rasa pagaliwota dina dadana sewang-sewangan. Mitra kaum dangu, di mana aya kecap ngahiji tangtu lila-lila mah bakal aya kecap papisah. Wayahna sok sanajan embung, sok sanajan berat, sok sanajan nalangsa, dangarana oge hirup di dunya, lain di alam langgeng, perkara eta kaalaman pisanku si kakak jeung tilu baladna. Berat seungah rek ninggalkeun kidagar anu jadi guruna teh, anu pora pisan karasa kasabaranana, kawijaksanaanana, kadeudeuh tur kanyaahna. Geus teu asa ka guru, tapi geus asa ka kolot sorangan. Sok sanaos karaos abot. Abdi sadaya sejak amitan balingantunkeun aki. Abdi sadaya meredi supados aki tekenat-kenat ngadoakeun. Hatur nuhun pisan kana sagala atikan ti aki. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narimakeunana jasa aki kalintang ageungna. Enggoning nunyukeun, nemongkeun, nuduhkeun jalan ka abdi sadaya anu kawitna mah es duning kapoekan. Mitra kaum dangu teu bisa panjang lebar si kakak ngawakilan balad-baladna pikeun nyarita. Ti korona geus nyelak ku picerikeun, cimata geus ngemeng minuhan kongkolak matana. Brah, geura miang, perkara pidoa teu kudu dipenta.
didoakeun pisan ku aki. Sangkan parane kabeh teu nemu jeung bagja. Tutup kidagar nancep tembus kana ati. Solongklong si kakak ngajak sesalaman. Tongong leungeun kidagar dicium. Kabrug ngarangkul. Cimata bedah masih hantak tak nu jadi guruna. Kidagar karek harita ka tembong ngecelakeun cimata. Sok sanajan henteu nyegruk siga murid-muridna. Hapunten sagala kalepatan abdi ki. Giliran si Rohiman anu ngakukuk dina rangkulan guruna. Dihampura pisan ku aki kasep. Kidagar rada nepakan tongong muridna. Si Wahyu jeung si Doge teu jauh beda ngagukuk inghak-inghakan dina rangkulan Kidagar. Hampura mamang kudu ninggalkeun pringga. Cik si kakak bari ngagukuk mangku sarta ngagelentoran jang pringga. Mang, tong ninggalkeun ingga atuh. Jang pringga pipiluun ngagukuk. Doakeun sangkan urang bisa petepung deui kasep. Cimata si kakak mingkin merubut sajroning ngarangku jeung ngagalentoran jang pringga. Kanyah ka jang pringga geus siga ka anak sorangan. Si Rohiman, si Wahyu jeung si Rido oge sarua. Pating salegruk ngagalentoran jang pringga. Sanges amitan pikeun anu kasakitu kalina si kakak sabalad-balad ngamimitian ngalengkahkeun sukuna ninggalkeun Kidagar jeung jang pringga. Mamang, mamang, mamang. Jang pringga teu eureun gogoakan nepi ka lesna si kakak jeung sabalad-baladna kahalangan ku rajegna tatangkalan anu ningker eta patempatan. Kidagar kalayan pinu ka deudeuh ngusapan si Rajang Pringga. Pringga ge moal lami deui uwi ka emma. Sono teh ka emma? Tanya Kidagar. Kitu nanti bari mangku Jang Pringga dibawa ke jero imah. Bari inghak-inghakan Jang Pringga unggeut tandaning nganyakeun. Mitra kaum dangu ti arindit nasi kakak jeung sabalad-baladna Jang Pringga mah netep keneh jeung Kidagar. Tekad Kidagar geus buleud pikeun nurunkeun sakabeh elmu pangaweruhna ka Jang Pringga. Ari ka si kakak jeung sabalad-baladna mah lain teu hayang ngan nyakitu tea. Kidagar ge nimbang-nimbang heula kana naon-naon anu kudu dilakukeun ku dirina. Pikeun si kakak jeung balad-baladna mah geus pirang-pirang daraik insap oge geus ngerasa bunga. Ari kanyaa jeung kadedeuh mah teu bisa dibohongan, keukeuh tamplok ka Jang Pringga. Dina narima gemlengan ti Kidagar, Jang Pringga pohara calakanana. Pangpangna mah gemlengan ngeunaan rusiah diri, matak pantes cekolot baheula. Mangsa diajar nu alus mah mangsa keur leutik. Geus gede mah pikiranana pajurawat jeung kabutuh hirup. Kerasa pisan ku sararea oge. Hanya kalma ayeuna teu diajar soson-soson mangsa keur bolon. Tapi keun bae ketang, sok sanajan elmu sacuhil oge, penting mah bisa syukuranana sugan jeung sugan aya mangpaatna pikeun diri jeung jalma rea. Nya, dasa temena elmu manusia mah ngan sawates elmu sugan. Sugan parang, sugan laksana, sugan tenekanan jeung pamaksudan. Kasih jeung henteuna mah angin Gusti anu nangtoskeun. Mitra kaum dangu urang tuna heula lalakon Jang Pringga anu kiwari jadi murid tunggalna Kidagar. Sanggeusna ditinggal miang kulancik-lancikna saguru saelmu jeung dirina, urang sampeur heula kaayaan di kerajaan Kidang Murkala. Siga sesari kaayaan di eta nagri dilimpudan ku pepedut ipis anu badi salimun. Di pipir karaton anu pohara legana jagat satria keur mujasmedi. Ditalingakeun ku Raja Lius anu jadi bapana. Cahaya beureum ngabuleun awak jagat satria anu keur sila bari meureumkeun matana. Cahaya beureum ngawirah mamuteran awak jagat satria. Warr, warr. Mingkin lila muterna mingkin tarik. Biar. Cahaya beureum mancawura. Celup jirim jagat satria robah jadi mencek. Ngan ukur dina waktu sagedeung, celup deui robah kana wujud aslina. Hahaha. Hade. Paroman Raja Louis pinuh ka Sugema. Jagat Satria Surasiri semudanga koloyor nyampurkeun bapana. Gek digigireunana. Hade, ayeuna mah hidep geus mampuh nyangking eta elmu.
Raja Lius nutup ke anakna. Cantan kumaha Rama? Nah abdi tos kengeng widi kangon pangan sobat abdi di alam manusia. Kata sabar atrapisan dina paroman jagat satria. Hahaha. Gesono hidup teh. Semohon Rama. Alus ulama pohokan kanuges nenden kehadian ka urang. Kop kurama diidinan. Tapi sing ingat sok sanajan kasakten urang kacida luhurna kekeh kudu hormat ka bangsa manusia mah. Sabab kasampurnaan mah ayanangan ukur di bangsa manusia. Raja Lius Daria nekeran. Cantan kedah kumaha abdi teh Rama. Pokona mah ulah gagabah ka bangsa manusia pangpangna kanu laluhung elmu ka pangeranana. Maksud gagabah di dieu mah ulah ngaganggu, ulah ngaharu biru kahirupan manusia. Saupama aya manusia anu luhung ku elmu ka pangeranana mah, saukumana aya manusia anu luhung ku elmu ka pangeranana, mangga tong mah hidup ieu kerajaan urang oge bakal ancur burak-rakan. Jeung deui ari soal elmu ka pangeranan mah teu katempo sabab ayana dina jero hate manusia. Pokona mah ulah gagabah we. Bangsa manusia mah anu katempona campil oge can puguh teboga kanyaho jeung pangabisa. Jeungna deui justru anu katempona cicingeun. Anu lolobana manusia anu nyarangking elmu kaahengan mah. Raja Lius pohara Dayana. Jagat satria ungut-ungutan ngeregepkeun kekecapan jadi bapana. Ari kitu rek irah hidep nepungan sobat manusia teh. Raja Lius ngalungkeun pananyana. Ari abdi mah hoyong saenggalna. Kasono asatos nyoso kantun ngantosan widi sareng pangjurung tikang jeng Rama we. Cek Rama ge hengkop. Rama mah geus ngidinan perkara iraha-iraha nama gumantung kana kahayang hidup. Tema Raja Lius tatak nakeran. Upami kitu mah abdi sejak muru enggalna bae. Ayeuna keneh abdi sejak amitan kanggo nepangan si Pringga. Jung, amitan heula ka inung hidup. Kalayan paroman anu pohara bungahna, jagat satria semoga gancangan asup ka karaton pikeun menta idin tinu jadi indungna. Ari bapa hidup ngidinan mah mage teu bisa kukumaha. Jung we ari boga kahayang hade mah ngan omat we sing ati-ati. Indungna jagat satria berat-berat oge antuk nama ngidinan kana karep anu jadi anakna. Mohon mah abdi teh hoyong gumati sareng malas budi kanutos nyelametkeun nyawa abdi. Minangka rasa hormat kerajaan urang ka sobat hidup bere emas sagemolan mah. Raja Lius teu nemongkeun tanda-tanda anu heureuy dina paroman beungeutna. Sapuk abdi ge, pamajikan Raja Lius langsung nya tujuan. Mamang Pati sadiakeun emas jeung inten sagemolan. Raja Lius marentah. Unjuk sumangga gamparan. Haget pisan Kipati nohonan parentah raja. Mitra kaum dangu sanggeus sagala rupana siap. Jagat satria amitan deui pikeun anu ka saubara kalina kanu jadi indung jeung bapana. Burinyai blesat. Cirim jagat satria robah wujud jadi cahaya beureum. Anu saterusna mah ngeblesat ninggalkeun karaton. Raja Lius ungut-ungutan bari nyuai-nyuai janggotna. Mitra kaum dangu layung mimiti hibar ti belah kulon, mega bodas anu patinggal runuk keroba kelir jadi koneng semu berem. Rada tegenah kana mata lalai nungtutan patinggal lebar mimiti kaluar tina panyemputanana. Dina wanci anu sarua jang pringa ngajemprak sila di tepas imah. Pahareup-hareup jeung kidagar anu jadi guruna. Tah kitu intina matina rusia diri teh jadi sabarna anu ngalalakon ma eta-eta keneh. Urang mangan saukur saksi kana sagala kakawasaanana. Saupama eueuh saksina mangka kakawasaan mantena anu pohara sampurnana teh atuh lapur.
moal aya anu nganyahoankeun. Ngan lolobana manusia sok katipu ku rarasana sorangan. Saupama geus kapanggih perkara eta, bangka sagala rupa oge bakal robah katempona. Nu aya nya eta-eta keneh. Da urang mah asana oge eueuh, tapi tong hayang grunggusu. Tong arawu ku siku tuturkeun we. Sina ngalir sorangan. Ieu mah ngan karek garis badagna. Nusanya nama hamo bisa diungkarakeun ku basa. Kidagar katembong dari apisan. Mitra kaum dangu jang pringa ungut-ungutan tandani ngerada ngarti kena naon-naon anu geus diucapkeun kunu jadi guruna. Taras kumaha deui Ki? Aduh, ku sabab anu bie teh minangka siki na nya ngeus. Dadas koredas elmu ti aki mah beak jeung bubuk-bubuk na. Perkara anu sajatina mah moal bisa diajarkeun ku aki. Da langsung diajarkeun ku mantena. Perkara kahontal atawa henteuna gumantung kana pangersana. Tong borning hidep dala aki oge can kahontal kabeh sagala perkara anu geus diucapkeun ku aki sorangan teh. Aki geus saeutik-saeutik pahamna teh. Kadieunakeun. Ta baheula mah boro-boro. Matak ceuk aki ge tong gurunggusu. Da eta mah ngan saukur garis badagna. Susuganan jaga aya jodona jeung nadeui ari hidep mah leutik keneh. Diajarkeun soteh peda we kawengku ku waktu. Kahiji bisi aki pondok umur da manusa mah taya anu lana. Atuh kaduana pan hidep ge kudu mulang pikeunepungan nu jadi indung. Mitra kaum dangu geus dikitukeun mah jang pringa teu tatanya deui. Ngan ukur ungut-ungutan tandani ngarti kana sagala alesan anu disodorkeun kudu jadi guruna. Ma pasti sonoeun ka abdi nya Ki. Ya geus pasti atuh. Matak ku sabab ayeuna mah elmu aki geus diturunkeun kabeh. Sok sanajan jauh tina kecap sampurna, isukan mah daek teu daek. Hidep ge dianterkeun mulang ka indung hidep. Mitra kaum dangu kebeg jang pringa rada ngagebeg sabab teu nyangka secongob buuk Kidagar rek ngomong kitu. Anjing uwi Ki. Jang pringa siga anu cangcaya. Inya kasep karunya lila-lila teuing mah indung hidep pasti geus sanaeun pisan. Di lembur naon teh ngaranna? Aki mah geus poho. Ci Sastra aki. Lah, nya. Ci Sastra ku aki dianterkeun nepi ka watas lembur. Mudah-mudahan sanggeusna meunang saeutik pangajaran ti aki hidep jadi jalma anu mangpaat pikeun diri kulawarga jeung jalma-jalma rea. Kidagar daria pisan. Atuh, bakal sono ka aki. Nya pasti aki geus sarua bakal sono ka hidep. Jaga we mun hidep geus gede sugan aki aya umur keneh. Nganyang ka dieu lamun daek mah. Mitra kaum dangu jang pringa ukur ungut-ungutan kesedih alantan kudu papisa jeung nu jadi guruna teu pati sabaraha. Sabab kaubaran ku kasono anu pohara gedena kanu jadi indungna. Ayeuna mah gerada hareula aki we pangmawa. Mitra kaum dangu tekebat Kidagar nyaritana sebab rentang-rentang katembong aya budak leutik saluhureun jang pringa anu nyampeurkeun ka dirina. Dina tak-tak eta budak leutik memanggul gemolan kelir hideung. Ke sahanya asa teu wae aki mah ga. Kidagar kerang-kerung. Jang pringa teu kaburu nemalan da eta budak leutik anu tayalian jagat satria kaburu ngucapkeun salam. Rampes. Tema jang pringa mebareng jeung aki dagar. Jaga satria surasiri dibarenganku basa turengkuh pisan tanda mihormat. Ke sahari hidup asa kuwanian ngulampreng kaleuweung saseranganan. Kidagar tikerung-kerung sajeroning narima dampaleungeun jagat satria anu ngajak sesalaman. Teu langsung dijawab gabruk jagat satria ngarangku jang pringa. Jang pringa malik ngarangkul kari Kidagar anu molohok mata simeuteun. Saha hidep teh? Kidagar nanya deui pikeun anu kasabaraha kalina. Barabat we jagat satria ngabijakeun
saha dirina anu sabenerna lalakon ngeunaan sosobatan jengjang pringa ditetek taya anu kaliwat henteu we dibarengan ku ngacai kidagar mingkin molohok ngaregepkeun keterangan ti jaga satria. Be paingan ari lain budak manusia mah ludeungan ulin sorangan ari kitu rek naon los-los ka dieu. Kidagar nanya. Abdi kalayan parantos di widian kenu janten sepuh nepangan sobat abdi teh taya sanes sayong gumati ka jalmi anu parantos nyalametkeun nyawa abdi. Temal jaga satria tatag. Kop teh teuing soal sesobatan mah dasarua maneh ge makhluk Gusti ngan omat ulah ngajurumuskeun incu aki kana kamusyrikan. Lamun maneh kumawani ngarempag eueuh ampun ti aki mah anjeun jeung karajan anjeun rek dimusnahkeun. Kidagar tandas kacida. Ampun aki abdi mah tepisan-pisan bade ngajurumuskeun kana kamusyrikan. Da abdi oge sami ngagem ajaran Islam. Abdi mah yang babakti we kanu parantos nyalametkeun nyawa abdi. Heug. Aki percaya. Ari eta mah naon? Kidagar ngareret kana gembolan hideung. Ieu mah sareng intan titipan pun bapa kanggo si Pringa. Minangka panghormatan kanu tos nyalametkeun abdi sareng pikapayuneunana nasib kerajaan Kidang Murkala. Temal jaga satria kituna teh bari ngudar gemolan anu saterusna mah diasongkeun ka hareupeun Jang Pringa. Kidagar molok liwae nempo lobana emas jeung intan anu dibawa ku jaga satria. Ari Jang Pringa mah anteng we nilik-nilik intan beureum sagede tungtung cingir anu guguri lapan. Kela aun maksudna incu aki geus nyalametkeun pika hareupeun kerajaan anjeun teh. Kidagar talete. Barabat we jaga satria nyaritakeun anu sabenerna katembong aya kareueus dina paroman Kidagar sanggeusna nganyahokeun anu sabenerna mah. Kusabab incu aki macan ngartieun kana harga ieu barang hadena mah cekelan heula we ku hideup. Kidagar mimiti leuleuy deui nyaritana teh. Terang atuh abdi geki. Ieu mah sareng inten teh pangaosna awis pisan. Kanggo aki we sapali, sapali deui kanggo emak abdi. Mbong aki mah geus teu bararutuh kunu kitu pacut. Hengkop we bawa kabeh ngan omat we sing bisa ngamangpaatkeunana. Cek aki ge leuwih hade cekelan heula kumaneh jaga satria. Mohon atuh Ki, mangga. Jaga satria nyanggupan. Halus. Kidagar ungut-ungutan. Tapi ari indung maneh mana, gak? Jaga satria neuteup ka Jang Pringa. Kidagar sagedapan mah ukur suraseuri anu saterusna mah barabat nyaritakeun lalakon Jang Pringa anu sabenerna. Jaga satria saregep pisan ngabandungan. Oh, jantan si Pringa teh enjing bade uwih Ki. Jaga satria nutup Kidagar. Kidagar ukur unggut. Hahaha. Teu kedah di anjing-anjing atuh Ki. Ayeuna ge hayu ari sareng abdi mah. Aki mah calik we teu kedah repot-repot nganteurkeun si Pringa. Hus. Pan ayeuna mah rek maju ka peuting paroek di jalanan. Hahaha. Aki mah sigana tos ngawitan pikunnya. Pan abdi mah sanes manusa. Dipaparin ka sakten. Jaga satria ngahehe. Sagedapan mah Kidagar ngan ukur hulang-huleng. Hehehe. Nya pohonya kok bae acu ari daegan cerikun mah. Ari hidup Pringa iraha yang mulangna. Cek Kidagar dituntungan ku naleka Jang Pringa. Enjing weki ayeuna mah hoyong ngawangi heula sareng aki. Panduka iraha abdi tiasa ngalongokan aki deui teh. Hahaha. Piraku budak-budak geus pikun. Pan aya uing ga? Teh unggal poe nepungan aki ge. Ku uing diancer malila sakedeung ge nepi. Mitra kaum dangu Jang Pringa jeung Kidagar antuk nama sareuri koneng bari garo-garo teu ateu.
Ari cililis nama anu tenyahun anak narek mulang hari tate kerjong jonwe dalahar ngariung jeng si bedoy katut maoci di patengahan. Ngenah pasakan tenyi bisaan si bedoy muji olahan jeunan pemajikan anak. Ngenah ngenah kadienakan mati kabagian. Maoci rada muncerang bari nunyuk kana angen lode. Hahaha. Aduh punten mak hilap si bedoy cungar cengir. Mitra kaum dangu ma oci jemadud bari kitu nate ari leungeun mah gancang nyuk angeun lode anu diasongkeun ku incuna cililis mah bati suraseuri asa kagugu. Nyi si bedoy ngareret ka pamajikanana nu direret ukur ngagerakeun halisna bari anteng ngahuap. Akang mah asa jadi milu tanggung jawab ieu teh. Maksad akang kumaha? Cililis rada kerung. Nya panjang peringa anaknya teh ayeuna teu puguh laratanana atuh akang ayeuna geus jadi salaki nyai jang peringa ge geus jadi anak akang saupama nyai ngidinan akang teh hayang maluruh laratan jang peringa kenda ari soal bekal keur nyai mah akang oge boga si bedoy kacida dariana. Maoci jeung cililis rada ngagebeg ngadenge kekecapan si bedoy samodel kitu teh. Ari maneh sujang rek neangan ka mana teu puguh teanganeunana paruman mah onci semua hariwang perkawis eta mah tos janten resiko abdi mah. Abdi mah sok emut wae kana sasauran emas sareng bapa basa teu acan nikah saurna teh lamunnya angka indungna oma cing leuwih nyaah ka anakna kitu mah. Hatur nuhun pisan kang abdi percanten pisan kana kanyaah akang anu sanes ngan saukur populasan nanging da milari ge bade milari ka mana. Abdi tos tiasa nampi kena nasib abdi kang. Ayeuna mah langkung saya doakeun we sangkan si Inga teh salamet sareng tiasa kempel deui sareng abdi. Jempe sanggeus cililis ngomong kitu mah. Nyi, nyi, nyi Jot. Aya nu kekeleuweuhan di buruan. Cililis si bedoy katut maoci curinghak. Jung maoci cengkat koloyor nyampeurkeun kanu kekeleuweuhan. Pringga cililis anu ngadenge suara maoci anu nyebut-nyebut ngaran anakna kurang kerung bali silireret jeung salakina. Nyai, ka dieu, ieu si Pringga mulang. Suara maoci ngajerewet tiburuan. Cililis jeung si bedoy caruringhak. Dredeg satengah lulumpatan cililis muru kaburuan. Bre atrap pisan kasorot ku hibarna layung dina sore harita jang Pringga keur dirangkul sarta digalentoran ku maoci. Sabara urang warga geus ngariung di buruan. Ma, ma. Jang Pringga neuteup indungna. Inga. Tika ampeuh cimata cililis murubut sapada harita. Derangdeng cililis nyampeurkeun anakna kabruk. Cililis lirangku jeung Jang Pringga. Geus di mana atuh hidep teh kasep? Ma teh meni sono. Cik cililis dina sajeroning cerikna. Mitra kaum dangu jang Pringga ukur inghak-inghakan bari tipe pereket ngarangkul nu jadi indungna. Kasono anu geus nyoso tamplok ngawujud jadi murubutna cai mata. Maoci si bedoy jeung warga anu aya di dinya jadi milu maruragkeun cimata. Alatan bisa ngaragap jeung ngarasakeun kana kaayaan hate cililis jeung jang Pringga dina mangsa harita. Cahaya layung mimiti koneas lir anu teu kuat nyaksian indung jeung anak anu keur silih rangkul kalayan merubutkeun cimata nggoning nyecapkeun rasa kasono. Waktosna cag dongeng paguron tepas sunas kenging Kang Heri Supriyadi sarika tujuh urang cekapkeun deui ka dieu heula. Insyaallah dina sejen waktos urang teraskeun ka seri anu salajengna. Hatur sewun nuhun wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com